Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fastanibu la'allakum tuflihun. Tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh wanita yang mohon maaf saya tidak bisa menyebut satu persatu namanya. Bil khusus kasadayana bapak-bapak, ibu-ibu anu mana dinga enjing ieu parantos dugi ka ieu tempat dina raragit tholabul ilmi dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kepada orang sadayana di tempat ieu sing jadi wasilah kami orang sadayana supados urang tiasa kenging syafaat ti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, ibu hoyong kenging syafaat ibu. Hoyong ibu, bapana hoyong. Bapak yang lebet ke surga hoyong? Serius? Kamana mah pakesra jalan ka Jogja, ka dieu mah Pak RT kapal iwetan. Kamana mah pakesra jalan ka surga, ka dieu mah geuning kapangaosan. Ibu-ibu kapangaosan. Torok tok tok tok. Torok tok tok tok. Saha anu di tangan cereng? Da kapolsek manten ditah. Hah? Kira-kira ngeunaheun teu? Lamun kapolsek nyebut torok tok henteu pake ngejreng ngeunaheun teu? Ngeunaheun teu? Urang cobaan. Torok tok tok tok. Entong. Tong make. Entong make. Janten urang teh upami hoyong lebet ka surga, cenah urang teh kedah tholabul ilm. Atanapi orang kedah ka pangao, margi naon di pangaosan urang tiasa gaduh ilmu, kumaha urang tiasa wudu anu leres, kumaha urang tiasa maca jampe salat anu leres, kumaha urang tiasa sodako anu leres, kumaha urang tiasa mengharapkan ridho sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Eta aya di pangao, di pangaosan. Tadi para tadi dijelaskan ku ketua MUI selaresna ya ka dieu teh Pak Kapolsek sanes bade ceramah, sanes bade tausiah. Margi naon? Margi tadi aya bab hikmah Maulid Nabi bagiana ketua MUI leres tuh? Sambutan atau sambutan? Sambutan ketua DKM atos? Sambutan ketua MUI atos? Ceramah atos? Pak RT atos? Acan. Ngaos atos ngaos? Kori atos? Berarti Kapolsek di dia aina berdiri tinggal berdoa, nyata doa mah satuju. Naon coba sok? Ceramah sudah, ceramah atas ketua MUI emang bagiannya. Tika orkestra sambutan atos, ketua MUI sekaligus panitia atos, semua sudah. Berarti Kapolsek tinggal bagian maca doa mah satuju. 1 juta
sabab naon? Bab hikmah maulid mah. Oh, mana bener na eueuh geuning. Hah? Hah? Oh, judulnya ya hikmah maulid Nabi. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa naya banyak. Apa ya dadakan dia? Wiosnya ku dadakan ge geuning seueur anu dong komo direncana ke Bapak Ibu sadayana hadirin hadirat rahimakumullah. Bab memperingati Maulid Nabi dari sejak awal sampai dengan sekarang judulnya sama, tergantung bagaimana situasi dan kondisi, betul nggak? Pada saat merebut kemerdekaan negara Republik Indonesia, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW tentunya sama apa yang kita peringati sekarang atau pagi hari ini. Cuman konteksnya berbeda. Dulu zaman penjajahan, yaitu memberikan semangat kepada pejuang, kepada rakyat, bagaimana cara merebut negara kesatuan Republik Indonesia. Dulu temanya seperti itu. Sekarang kita sudah merdeka, ayeuna orang tos merdeka. Beda topik zaman baheula jeung zaman ayeuna, Pak Bu. Beda da naon? Zaman baheula mah da urang teh perlu semangat 45 dalam rangka merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Ayeuna urang tos merdeka, tos aman. Di Sabang dugiga Merauke, dari Pulau Aceh sampai dengan Papua sudah aman. Tentunya berbeda konsepnya. Bagaimana kita sekarang memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW, meneladani akhlak Rasulullah SAW di zaman seperti ini atau di zaman kekinian. Naon cenah? Anu kahiji, aya sifat akhlak Rasulullah anu wajib kurang diteladani. Anu kahiji, Kanjeng Nabi punya sifat asidik, nyaeta jujur atau benar. Anu kedua amanah, dapat dipercaya. Anu katilu tabligh, nyata menyampaikan. Anu kaopat nyaeta patona, nyaeta cerdas atau pintar. Kudu kumaha orang yang menyikapi zaman jika iya. Di zaman sekarang kita tidak lepas dari yang namanya era digitalisasi atau era media sosial. Betul nggak? Ibu punten Pak Kapolsek bade naros. Kapungkur urang upami hoyong meser lotek atau karedok ya. Leres teu, minimal orang teh datang ke Cikalong, meser bakso datang ke Cikalong, meser naon deui karedok leunca leres. Dulu atuh ka pasarnya, atuh ka mana? Baheula eta mah. Coba ayeuna zaman digital. Aya handphone, aya kuota. Tinggal nulis di GrabFood karedok leunca. Sok, leres teu? Tunggu 10 menit datang ka imah eta karedok leunca, Pak. Nasi lewat naon tah? Nya ayam bakar, ikan bakar, tinggal nulis dina GrabFood tungguan 10 menit datang eta. Itu zaman sekarang. Beda zaman baheula. Seiring dengan semakin canggihnya teknologi, apapun yang kita minta, khususnya ibu-ibu sakbu, laras teu? Kakarek ge menang bansos, kamari dibagi menang 600.000. Ibu-ibu langsung nyokot handphone, aplikasi Shopee. Bener Bu? Dipilih kabeh. Kuatkan poho ek mayar bang emok deh, laras. Ayo sia. Nya. Nges kahitung pan. Oh kamari ngeunyem ka PRT 200.000.
Betul. Cashbon heula, kayak digantian anu geus cair bansos cenah atau PKH. Betul, tinggal 400.000. Atuh nya bagian giliran Bang Emok datang pokok sabab non geus beak duitna pake belanja kasop zaman ayeuna. Laras Bu. Tapi walaupun teknologi canggih, apapun yang kita minta, apapun yang kita inginkan dengan cepatnya melalui teknologi itu. Namun demikian, pasti yang namanya kemungkaran, pasti yang namanya kemaksiatan, pasti yang namanya kemadaratan tidak akan lepas, pasti akan mengiringi juga akan marengan, pasti marengan seiring dengan canggihnya teknologi. Leres punten pasti bapak-bapak yang apal ya kapungkur aya SDSB aya porkas aya jawab atau tong ragu-ragu udah mau ditewak aya teh tenang dah ger ceramah itu lah di gerajia kapolsek togel aya togel jawab tong ragu-ragu tenang wae aman ayahnya leres SDSB aya baheula mah aya porkas aya zaman ayeuna ngaranna togelnya baheula mah yang masang togel teh da kudu ka Cikalong heula atau ka Tanjung Sari atau ka Jonggol leres ka Bandar coba zaman kiwari zaman ayeuna sok jujur nya boga handphone boga kuota pencet Playstore judi online slot sepakat Kapolsek kerek nanya slot judi lain judi setuju sepakat berarti siapapun orangnya anak-anak sampai dengan kakek-kakek berpotensi bisa melakukan yang namanya judi. Leres Pak Kapolsek pada naros judi dilarang tuh dilarang ku agama jeung dari ibu-ibu kuis 100.000 ibu-ibu kuis 100.000 lumayan ibu-ibu anu terang tuh Allah ngalarang dina Al-Quran bahwasanya Allah melarang judi, minuman keras, menyembah berhala, mengguni nasib karena eta teh pagawean setan. Pertanyaanna dina surat naon ayat kasabaraha ngacung cepet sok iya satu lumayan ngacung sebutkan tong ka dieu didinya sebutkeun tuh cepet ayat desa teh ibu-ibu aya beureum teh Bu asli ini uang asli bukan uang palsu laku ayo terang teh bahwa Allah melarang judi, Allah melarang minuman keras, Allah melarang perdukunan, Allah melarang mengundi nasib. Kusabab naon eta teh pagawean setan. Cek bahasa orang makar mulia mah, lamun cek bahasa Al-Qur'an mah syaiton. Aya taluk sebut atuh taluk gitu. Sok bapak-bapakna kamelah bantuan ibu. Aya santri ya bordakna kamar nanya taluk Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fastanibu la'allakum tuflihun. Hartosna wahai orang-orang yang beriman ya ayyuhalladzina amanu
Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya minuman keras, berjudi, menyembah untuk berhala, mengundi nasib dengan anak panah, min amalis syaiton, perbuatan pastanibuhu, jauhi, la'allakum tuflihun, semoga engkau menjadi manusia yang beruntung. Percantan rukun iman sabari jiga, hiji percaya kau, dua ka malaikat au, tilu jawab atuh Bu, tilu opat karena kitab au, naon kitab agama Islam, Al-Quran. Betul, Al-Quran itu tidak ada keraguan di dalamnya, berarti pasti. Tong boroning salah, ragu gendo. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudalil. Al-Quran itu tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Al-Baqarah ayat kahiji. Percayakan Al-Quran, percaya ke Allah, karena orang masih sebagai umat yang beriman. Di mana dina rukun iman, percaya karena kitabna Allah. Berarti orang percanten. Jadi wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya judi ayah pantadinya leres teh. Judi online teh judi, 1000 judi, 1 juta ke judi. So, Bapak Ibu sadayana, punten ya mah punten. Ya, jangan sampai ulah dugigakeun urang iseng-iseng mayar 1000 2000 nya kana judi online, padahal eta teh pagawean setan bisi ieu mah. Nya urang teu apal maut, urang teu apal iraha urang maut. Urang maut dina handphone masih aya aplikasi judi. Naudzubillahi min dzalik. Ya, berarti urang maut teh kira-kira husnul khotimah wasul khotimah. Ya, sabab naon eta aplikasi judi masih aya. Masih jalan aplikasi judina. Istrina teu terangan bahwa suamina teh ngadownload aplikasi judi. So, punten dia menya punten. Bumi gonjang-ganjing sekarang. Saya juga nggak bisa juga menutupi karena sekarang zaman media sosialnya. Leres. Bos judi ditewakan leres. Leres tuh. Pertanyaannya, aya bos judi, lamun eueuh nu masang judi kira-kira hasil moal. Terus jawab. Hasil moal. Berarti anu ngabeungharkeun bos judi nyaeta saha? Anu mah pertanyaan lagi, aya teh orang mengkar mulia anu masang judi? Aya teh? Tidak usah dijawab, tanya pada hatimu masing-masing. Ya, so lamun aya tina 150 kakak anu masang judi, misalkan aya 50 lah. Ya. Ayat 50 berarti sebagian daripada kekayaan sekarang yang dimiliki oleh bos judi nu di Jakarta aya di desa Mekarmulya. Leres. Sok tim Mekarmulya 50 orang dikumpulkan sa Indonesia tong seueur-seueur teuing saurang 1000 weh kali 100 juta. Kira-kira sabaraha eta sapoe menangna? Laras henteu? Laras Pak Bu. Hayo, tapi lamun kompak henteu masang pasti bangkrut. Kitu we kungsinan mah. Jadi ulah nembok apa tuh, wah cenah bos judi. Oh, di backingi ku oknum laras. Saha ngaranna anu terang teu? Tuh era-era yang mau diteok mah. Saha ngaranna saha? Hah? Tuh. Bapak-bapak jeung ibu-ibu tarikan ibu-ibu.
nya leres teh da ibu mah biasa ge kepoh leres. Sok ibu-ibu Kapolsek Bade Naros. Ayeuna si Lesi jeung si Bilar geus akur di can. Akur deui nya. Oh, leuwih hafal ibuna daripada bapana. Nya, unggal isuk hudang sare ningali TikTok, ningali YouTube, nu ditinggali saha? Si Lesi jeung si Bilar. Nya, si Lesi jeung si Bilar. Hah? Ibu eta. Ibu mah nyaho oh saha cenah ieu kembali. Jadi lamun urang teu masang judi, pasti bos lagi bakal bang. Kumaha cara ambil handphone, hapus aplikasi judi on gitu. Sabab naon? Ala kumaha ge eta pasti dosa. Leres. Teraskeun. Dugi kita bersabara ieu. Berarti sejam setengah deui. Waduh, biasana Kapolsek teh sajam biasana mah. Hah? Teraskeun. Alhamdulillah tadi Bapak Ketua DKM kita Kang Haji Haris leres. Kurang haji we terusnya. Mudah-mudahan ya. Amin gitu, Bu. Bahwasanya saat ini sedang melakukan renovasi, yaitu Masjid Jami Nurul kita masjid urang sadarea leres teh hoyong enggal beres sing tarik atuh hoyong 2 tingkat hoyong tinggal naonna. Hah? Kira-kira anggaranna sabaraha deui? 100 juta cukup? 100 juga cukup? 100? Taruhlah 100 juta leresnya. Leres. Sok ayeuna dibere teknik ku Kapolsek, dibere bejaan dia. Percanten teu ka Rasul. Ibu-ibu percanten ka Rasul. Sing tarik tong ragu-ragu. Percanten, bapak-bapak percanten. Bapak-bapak dia percanten. Dawuh Rasul, "Man naqasa malal min sadaqatin bal yassaj." Harta tidak akan berkurang jika disedekahkan, tetapi akan bertambah dan bertambah. Masjid kita kekurangannya 100 juta. Kapolsek Bade Naros di dieu aya sabaraha kakak? 154 kinten Bapak Ibu sadayana. Upami saur Rasul, upami orang sedekah 1 juta bakal dibales 3 juta. Dugi kakan 10 juta, dugi kakan 70 juta, dugi kakan 700 juta. Kumaha kinten-kinten upami Bapak Ibu sadayana sedekah 1 juta kangge pembangunan masjid. Siapa pante? 1 juta kali 154 jumlahnya jadi 154 juta. Kinten beres mal. Leres teh. Cenah percaya ka Rasul. Saurna tadi percanten ka Rasul. Lamun orang sedekah 1 juta dibalas 3 juta, dibalas 10 juta, dibalas 70 juta, dibalas 700 juta, bahkan 1000 kali lipat. Leres. Sok ayeuna 1 juta saurna. Kali 150 kakak. Nya, da eta aduh giliran sedekah mah leres nya sok kayak Jumatan. Sok ayeuna Jumatan. Nya, atuh boga duit 100.000, 50.000, 20.000, 1.000. Begitu giliran koropak datang, nu diasupkeun mana? Hah? Anu mana? Sare? Anu 100.000 mah lo lebarnya. Iya mah kejadian Pak Bu, kejadiannya. Emang sedekah itu bagaimana niat kita.
Iya, ria ataupun tidak, pasti Allah nggak balas karena sedekah orang. Karena janji Allah, janji Rasulullah pasti dibalas. Cenah kunon kan temenang orang teh sedekah teh berharap balasan. Lah Rasulullah anu nyarios, Rasulullah anu ngadawuh, leres dibales anu sedekah mah. Sok kejadian asup Jumatan ke masjid, sedekah 5.000, asup karena korok, balik di masjid, tiba-tiba papani jeung babaturanana di jalan, teman lama ketemu, ya kan nggak sengaja, tiba-tiba ternyata teman itu dia sebagai HRD di suatu perusahaan, di pabrik lah, ya. Diajaklah makan, betul nggak? Diajak makan ke babaturan teh Pak, diajak makan di rumah makan nasi padang, makan, habis makan kan ngarokoknya, oke, beli rokok 2, makan, rokok sampurna sabaraha? 30.000, makan sabaraha? 20.000 atuh nasi padang mah. Di depan murahnya. Minumna jus 15.000, makan 20, rokok 30, jus 15, jumlah 65. Pas balik di pekelan, jam uang rokok 100.000, jumlah 165.000. Terus gitu sasalaman pisah. Tadi ngasukeun koropak sabaraha? 5.000. Dalam waktu 30 menit, 10 menit setelah sholat Jumat, langsung Allah datangkan temannya, ditraktir makan, diberi rokok, diberi duit. Cash teh. Allah nggak balas cash teh. Sadar teh eta lamun urang dibayar cash ke Allah. Sadar teh? Teu sadar. Teu sadar. Ternyata Allah sudah membalas melalui teman kita. Pertanyaannya, eta babaturan urang lain. Anu datang papangejeng urang, anu naktir makan, anu naktir rokok jeung bayar duit 100.000, babaturan orang lain nyaon teu? Terang teu? Buah-buah eta teh malaikat. Da urang mah teu nyaho babaturan di mana. Tiba-tiba orang dipertemukan di situ. Wasilahna kita bersedekah, Allah datangkan, kita nggak tahu. Nomor handphonenya nggak tahu, siapa tahu teman kita ada di sana. Tapi janji Allah, barang siapa yang bersedekah, Rasulullah akan dibalas. Ilmu yakin Pak. Dua contoh duanya. Sedekah itu akan menolak bala atau musibah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah menolak datangnya bala atau musibah. Suatu hari ada seseorang sahabat saya, orang tuanya sakit di rumah sakit di UGD. Dia niatkan ambil uang 100.000, sholat subuh, masukkan ke masjid, ke koropak, bismillah, semoga dengan wasilah sedekah ini ibu saya sembuh. Nyarios ke abdi ibu. Ternyata 5 menit setelah itu ibu nelpon bahwa tidak ada terdeteksi penyakit berdasarkan dari keterangan dokter. Akhirnya kembali ke rumah, alhamdulillah leres. Eta mah ilmu yakin sedekah. Makana ayeuna urang yuk, lamun orang ayeuna yakin bahwa sedekah teh bakal digentos ku Allah Subhanahu wa taala, naon atuh hesena timbang 100 juta, timbang 150 juta, kumaha cenah Pak Kapolsek sok ayeuna. Mana Pak Kades? Pak Kades, mana Pak RT? Pak RT ira pembagian bansos. Kaping sabaraha? Kaping 2 sasi Desember BLT. BLT sabaraha? Jumlahnya sabaraha? 600. So, kinten-kinten ya. Kumaha lamun bansos bulan Desember, hayu sajana orang sumbang ke masjid 1 juta. 1 juta. Sok, tadi kan yakin sabaraha genep ratusnya? Genep ratus kali 3 sabaraha? 1,8 juta. Dalam waktu seminggu akan diganti menjadi 1,8 juta.
Berarti bulan Januari, taruh bulan Januari bakal digantian jadi 1.800.000 bahkan sampai dengan lebih. Lamun misalkan gitu, sahur Rasulullah diganti, anjen teh lamun sedekah 600 diganti 1.800.000. Kira-kira yakin apa ente? Yakin apa ente? Datang pada Pak Herman, Pak Bupati. Mana? Cenah. Pak Kades, sok ayeuna mah bansos bulan Desember ngeswe jang ngambung masjid. Engke ke Pak Bupati bulan Januari digantian jadi 1.800.000. Percaya tuh? Percaya tuh? Bupati nu ngomong, ayo mah ketes kayak mana orang dia, ketes keyakinan we mah. Percaya ka Bupati? Bulan Januari diganti 1.800.000. Pasti percaya, yakin tuh, langsung kades. Nya tanda tangan kumpulkan KTP jeung kakak, setor, Kasekda, setor, pokoknya ke bendahara Pemda. Bahwa bakal digantian 1.800.000. Wah, pasti daek atuh Pak. Tiba 600 eta ge gratis kan? Lain duit sorangan, leres teh. Tah. Sok Bapak Ibu punten ieu mah sanes abdi nya mamatahan di tahayang ngojai kama tidak bermaksud menabur garam di air laut, tapi itulah daripada keutamaan fadilah daripada sodako. Laras. Ya, duh tajan solawatannya. Ieu enggak ada temana sih, Pak. Jadi bingung. Tema nama ieu welanya meneladina alam Rasulullah. Cinta ke Rasul, Bu. Cinta Bapak cinta. Hoyong nanti satu bendera sareng Rasulullah hoyong. Lebetkan surganya Allah. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran kemuliaanmu. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, alangkah indahnya namamu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, kami rindu padamu. Rindu Ibu? Rindu ke Rasulullah? Parantos ngimpen papenak sareng Rasulullah. Bapak aya nu tos kantos ngimpen papenak sareng Rasulullah. Teu acan Ibu atos. Pasti di antara yang berkumpul di tempat ini pernah ada yang bermimpi berjumpa dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Saya pernah suatu saat saya lupa karena ya aplikasi di handphone-nya. Saya putar surat Ad-Duha. Tiba-tiba saya tertidur. Wallahu alam. Tiba-tiba jam 2.30 saya terbangun karena kenapa? Ada di hadapan saya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya langsung bangun, saya langsung ambil air wudhu, saya langsung sholat tahajud. Semoga itu merupakan mimpi yang benar, bahwasanya saya telah bermimpi bertemu dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajahnya begitu putih dan sangat bercahaya. Barang siapa yang bertemu mimpi dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya itu adalah benar. Karena kenapa? Setan tidak bisa menyerupai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Kumaha carana? Ada salah satu habaib Bapak Ibu. Ada salah satu habaib yang menyatakan sejak kita akhir balik,
Sejak kita dimintai pertanggungjawaban amal perbuatan kita, kita itu sudah bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehari sebanyak 5 kali. Subuh kita bersolawat enggak? Bersolawat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Pada saat kita tasyahud di dalam sholat. Subuh solawat. Duhur bersolawat. Asar sholat. Maghrib solawat. Isya berarti 5 kali dalam sholat. Di luar itu ada pengajian kita solawat. Kita memperingati Maulid Nabi bersolawat. Pertanyaannya, mengapa sejak dulu kita bersolawat sampai dengan hari ini, tetapi kenapa kita masih belum bermimpi bertemu dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pertanyaannya itu berarti ada yang salah dalam sholawat kita, berarti ada yang kurang benar dalam sholawat kita, berarti kita tidak serius dalam sholawat kita, sehingga kita susah untuk bermimpi dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah hikmah dari memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bagaimana kita cinta, bagaimana memotivasi diri kita untuk terus bersolawat, untuk terus istiqomah di dalam sunnah Rasulullah SAW, untuk terus mencintai anak yatim, untuk terus berbuat baik kepada sesama manusia, karena itu adalah sunnahnya Rasulullah SAW. Rasul menyuruh kita mencintai. Ibu jawab, Bu. Rasul menyuruh kita mencintai anak. Osoknya di depannya, santunan osoknya. Osok alhamdulillah. Itu salah satunya. Karena kenapa? Barang siapa yang ingin kelak dekat denganku, kata Rasulullah SAW, maka perbanyak sholawat. Satu. Yang kedua, barang siapa yang ingin kelak dekat denganku, kata Rasulullah SAW, maka peliharalah anak yatim. Karena kedudukan orang yang memelihara anak yatim, kelak nanti kedudukannya seperti jari telunjuk dengan jari Kemudian Rasulullah membuka sedikit seperti ini kedudukannya. Jadi lamun orang resep ke anak yatim, sok memberi sedekah ke anak yatim, orang teh bagal dijaga, diraksa caket sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Iya makna tina peringatan Maulid Nabi teh, urang teh dipeling-eling, urang teh diemotan deui supaya urang hiji sedekah, hiji dua sholawat, tilu menyantuni anak yatim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salatullah al-Taha, salatullah ala Yasin. Sarang-sarang tawassalna wa bil hadi wa kulli bi ahlil. Anu semangat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli bi ahlil baiti ya Allah. Itu versi para haba
ada versi yang enak. Pak Kapolsek saya mah sholawat teh anu tenang, anu kalah mana-mana. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Boleh itu juga, yang penting kita bersolawat. Ada anak muda, Pak Kapolsek kata mah bagian ibu-ibu atuh cenah. Terus anu mana? Aya versi terbaru, anu mana? Joko Tingkir. Nya anak muda da kumaha tuh nya leres teu. Budak sakola kamari Kapolsek ceramah di SMP, di SD. Nya giliran sholawat tuh tadi lulus. Nya sok saha nu apal sholawat versi Joko Tingkir, langsung semangat. Joko Tingkir katanya. Kan itunya. Tenang naon. Salatullah salamullah ala toha lillah salatullah ala yasin tawasalna asik wabil hadi wa kulli bi ahlil oke, diterusin buka pose. Eling-eling dulur ibadah ulah berempeting ulah bisina enakan tuh leres tuh urang teh kudu bisi kaburu pak kayak pada ulawa bisi kaburu pae sebabna orang bakal pae alias maut. Kullu nafsin dha'iqatul leres. Semua yang bernyawa akan merasakan ingat garis bawahi, merasakan kematian, maut. Berarti maut teh aya rasana nyeri, disiksa. Berbeda dengan orang yang husnul khotimah. Aya kamari lagi kori dalam rangka Maulid Nabi. Kori nuju ngaos peringatan Maulid Nabi, tiba-tiba Malikal Maut datang langsung cabut. Husnul khoti viral di media sosial. Aya hiji deui ibu-ibu nuju mimpin acara pengaosan. Leres. Aya kan nu viralnya Malikal Maut datang langsung di canak pupus husnul khoti timah. Duh enakeun salona 2 jam bisa nih. Mana son? Masya Allah. Mudah-mudahan tukang son urang doakeun kurang sedena sing lebet ka surga. Jeung salon-salona. kan jadi saksi merenya. Salon ieu teh dipake Maulid Nabi. Leres. Salon ieu hataku akan kubawa sampai mati ka salakina. Giliran sarikina maut. Wah, geus boga rencana ieu meneangan deui. Wah. Ieu di depan Kapolsek geus wani ngomong kitu, Komo di tukang ieu saha anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasa dipendam alias dikubur. Kenapa? Karena tak lagi dibutuhkan. Larsa badan yang dahulu dipuja kini hancur tak bernyawa. Tepuk tangan atau bosa otik mah. Sok dibuja-buja baheula mah sopir naik mobil make sopir tinggal celek dina mobil, make ajudan dibukakeun pantona tinggal naik. Ajudana lamun bosna maot teu daekeun eta barengan bosna. Teu daekeun.
Ya, anu aya mah, Bu, Ibu, sok sekarang lihat tangan Ibu. Hah? Aya gelang teu? Aya cincin. Punten Bu, punten. Lamun Ibu maot, eta gelang jeung cincin sa anu make. Sa anu make. Hampura Bu, hampuranya. Lamun, ieu mah lamun sanes abdi ngadoakeun maot sanes. Nya cincin, emas, berlian, ayeuna ku Ibu dipake. Karek lunas kamari 10 gram. Nya nganyuk tibang emok. Tiba-tiba isukan Ibu maut. Tunggu saminggu. Eta saha anu make? Tadi ka kuping lamun urang maot geus maot arek kawin da? Arek kawin da? Da teu kudu ningan waktu aya salaki mah Bu. Teu kudu. Ibu maot isuk kieu engke sore kawin deui sah. Mana Pak Amil? Mana Pak Amil? Laras tak? Laras Pak Amil? Upami ibu maot ayeuna isuk dikubur jam 12. Hek engke teh si suami teh kawin sore kawin deui sah teu? Sah. Cek Pak Amil sah. Nya? Hah? Oh gitu, can maot ge sah cenah tuh. Entah ya mak, iya cincin berlian, ya mak cincin berlian, Ibu punten nya. Pasti dibikeun kanu marunya. Leres daripada ek nanya heula ka posek, ikhlas teu lamun dibikeun kanu orang? Jujur, ikhlas teu? Sing tarik ikhlas teu? Daripada ku salaki dibikeun kanu ngora, geus urang bikeun ka ketua DKM jangan bangun masjid. Tepuk tangan. Benang boy ngana mah yeuh. Sok sia ari ka mana orang bakar boya. Daripada dibikeun kanu ngora, henteu mending sedekahkeun ya pa DKM, abi teu ridho, ieu kalung, ieu emas, lamun deui maut dibikeun kanu ngora. Daripada dibikeun kanu ngora, geus sedekahkeun jang meresan di masjid. Beres Pak Ketua DKM? Nya, sok ayeuna kumpulkeun. Aya sabaraha puluh gram. Sok Ibu punten nya emutan. Mungkin eueuh ka bumi, Ibu emutan. Bener oge teh kapasek ngomong jenenya. Da urang teh terang ira urang mah mau. Tapi bener Pak ini bukan omong kosong, bukan. Sok saha lalakina oge. Tombor ini orang maut, ayeuna ge urang sebagai salaki, mana lalaki mana lalaki? Nya. Tombor ini geus maut, ayeuna ge masih hirup kana ge, urang teh geus sayangnya. Nyandung Bu. Da ke lalaki mah sababna geus kodratna kitu. 1, 2, 3, tepi ka 4. Nya, hati-hati. Awas. Kejahatan terjadi bukan karena niat pelakunya. Tapi karena ada kesempatan. Salaki mah di mana aya kesempatan pasti bakal nyandung. Cek Pak Amil tadi sah. Ek bebeja, teu bebeja pasti sah. Titik teu make koma. Nya. 10:30 Terus ya terus. Ibu-ibu karunya euy. Geus ditinggali cincinna. Abdi teh lah nya. Haus eta duh. Alhamdulillah. Bagaimana aku kan betah ceramah, setiap aku ceramah kopi pun tiada. Jangankan menyambutku dengan kopi kapal api. Oh kopinya gitu. Ayo ke diri tuh mana kopi kadekeun kopi coba. Main aman setengah jam ya. Secangkir kopi pun tak tersedia.
Ya juga nasa cocok dipakai organ tunggal ya. Osoknya Kang ya. Tenanawan sih kan usahanya. Leres teh, tenanawan kan usaha atau komo kamari mah salila pandemik teh eueuh nu onang teh leres. Hate, walau eta mah salon dijual, ampli dijual, mixer dijual, kabeh dijual sebab naon eueuh anu onang. Leres, akur. Tong morning tukang son ajengan kiai anu sok ceramah ge salila pandemik mah beak kabeh leres. Alhamdulillah ini namanya Kangnya aya deui nya mudah-mudahan sing barokah rezekina amin. Nu tadi anut ya anut kene ngopi lah punya setengah jam deh soalnya ieu setengah jam deh moal naon moal bubar. Hah? Oh ayah makan ayah. Kan cek posek tadi mending kapasek banget tinggal bagian doa makan beres. Nya. Aduh, ya kopi enak ya. Mari ngopi kafau api. Amin gitu. Tah lamun kori teh kitu, mun korinya kori. Saya teh penggemar Ustadz kori internasional Salman Amrillah, Abdullah Fikri. Terus kori di NTB, saha nu apal coba? Ustadz arapalan teu? Aduh, mau urang teu arapalan ya. Jadi lamun kori mah keur masantren ya. Aya jelema ngalewat dikorikeun. Keur nginum kopi dikorikeun. Aya mang unang ka warung meuli rokok, meuli sabun dikorikeun. Mangkunang ka warung meuli rokok dikorikeun eta nya. Jang naon supaya inget kana makom, kana laguna. Aya lagu Bayati, aya lagu Nahawan, aya lagu Ros. Ya, gitu koring mah. Aya teh di santri aya ibu-ibu budakna di pasantrenkeun aya. Bapak-bapak aya budakna anu di pasantrenkeun aya. Sok ajarkeun supados budak urang teh pinter ngaos, pinter jadi kori, pinter penceramah. Supaya naon? Supaya ketika aya perayaan hari besar Islam di kampung orang, tekedah orang ngondang kori di luar daerah, tekedah orang ngulem penceramah di luar daerah. Ieu mah kerke muludan nges bingung neangan kori, kerke rojaban bingung korina sahanya, penceramana sahanya, giliran ditanya we aya anggaranna sabaraha pada repeh. Leres. Giliran datang panitia mau proposal ka imah, pura-pura sare, pura-pura can aya duitna. Ayo, coba lamun urang ayeuna ada kori internasional, kori nasional, juara 1 musabaqah tilawatil Quran tingkat nasional. Ternyata berasal dari daerah desa Mekar, kori terbaik dari desa Mekar Mulia. Kira-kira desa Mekar Mulia terkenal nggak? Terkenal ibu bapak panitia teh datang ka dieu. Panitia ti Jabodetabek mengundang salah satu kori terbaik yang ada di desa Mekar Mulia. Datang pak ka dieu panitia teh bade ngulem lamun aya di dieu kori terbaik. Aya di dieu penceramah ustadz atau ustazah terbaik juara misalkan terkenal seperti siapa? Kiai Haji Asep Mubarok, sahabat saya.
Seperti siapa yang dari Sukabumi? Ada Roma Muda, Jujun Muda, Arjuna Muda, ya, semuanya yang muda-muda kecuali binimu. Ada, itu sahabat saya. Nah, misalkan dari sini ada bibit, ada anak-anak kita yang kita pesantrenkan, qori ataupun penceramah, itu akan menjadi kebanggaan desa Mekarmul. Kunaon? Ku belajar mah pasti bisa. Manjada wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh pasti akan berhasil. Emang Kapolsek jika gitu teh dadakan henteu. Diajar nage. Di kantor isuk-isuk cocorowokan we. Di imah, di mobil, kumaha carana mah ikuti dulu apa yang bisa dicontoh yang baik, ikuti. Leres. Lomba azan, nih ibu-ibu punten Bu. Upami orang gaduh putri putra masih SMP atau PSD, kedah aktif ikut lomba ngaji, lomba azan, lomba qori, lomba pidato. Untuk apa? Supaya ketika selesai sekolah SMA dia punya basic, tinggal nanti melanjutkan berdasarkan bagaimana kemampuan dia. Karena kenapa? Ketika anak kita ikut lomba, satu, melatih mental, betul nggak? Kalatih mental nah Bu, lamun sok sambutan mah. Anu kedua, akan menjadi motivasi bagi dirinya. Karena kenapa? Ketika dia tampil lomba, pasti tergugah dalam hatinya, saya harus juara, betul nggak? Disitulah sebenarnya mental sebagai seorang anak akan terangkat ketika dia tampil ikut lomba dengan teman-temannya sejak dini. Gitu Pak, Bu. Oh gitu, harus ditingkatkan lagi insya Allah. Nanti dengan kepemimpinan, dengan masjid yang baru, insya Allah akan ada lagi yang namanya kegiatan remaja masjid di Masjid Nurul Iman. Iya, amin ya robbal alamin. Terakhir kinten Pak Ketua DKM memang sabaradi sih teh biaya teh 100 juta pas kan? 100 jutanya nukurana naon nukurana WC belum. Eta kamari kumaha sih eta aya lambatnya ketua. Kamar teh aya. Tuh kan kalau rezeki nih ya. Berarti nanti di fotonya kamari ada yang mau menyumbang tempat wudhu dengan toren. Berarti kebagian idenya. Alhamdulillah. Nanti dipoto japri ke saya supaya langsung datang di survei untuk tempat wudhunya. Alhamdulillah. Saya nggak janji sih. Insya Allah ya. Insya Allah saya akan memberikan surprise kepada masjid apa? Nurul Iman. Nanti kita 4 mata aja ya. Nu penting mah aya margi naon. Insya Allah Ibu nedapi doana ka sadayana, Bapak sadayana abdi kamari masuk 10 besar finalis lomba dakwah di Polda Jawa Barat. Alhamdulillah. Ternyata hadiahnya umroh saya dengan istri saya. Insya Allah tanggal 17 akan berangkat umroh ke Mekah. Ya, nyungkeun pidoana ka sadayana, cung ibu hoyong umroh teh. Hoyong haji ngacung. Itu teh ngacung. Hayang umroh teh. Hayang haji. Sok Kapolsek bade naros. Tadi sholat subuh teh. Tadi sholat subuh jam sabaraha?
Tunggu. Waktu azan subuh adalah jam 4.15. Jadwal waktu Indonesia bagian barat. Berarti sholat qobliyah subuh qomat jam 4:30, jam 4.30. Ibu-ibu jam sabar sholatnya? Anu jam 5 ngacung. Jam genap 6:30. Aduh. Cenah hayang umrohnya. Punten ya mah. Semua jemaah yang pernah saya datangi, semua, bukan cuma di sini, semua saya tanya. Ibu-ibu tadi sholat subuh, sholat baka polsek. Ibu-ibu, bapak-bapak tadi waktu sholat parantos sholat subuh ngadoa. Ibu-ibu pada saat ibu-ibu berdoa enggak ingin berangkat umroh? Jawab. Ngadoa tuh minta umroh ke Allah. Hah? Jujur. Bapak-bapak jujur. Hah? Ayo ngadoa anu seserang. Pasti tante di mana-mana, bukan cuma di sini loh. Sok. Erek kumaha berangkat umroh sementara ngadoa ge leres. Kata Allah, innama amru idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Ketika Allah sudah berkehendak berangkat maka leres. Aina kumaha orang pada diberangkatkan ku Allah, pada dimampukan ku Allah, sementara orang ngadoge embuk. Tibangge ngadoa, ya Allah, berangkatkan saya dengan istri, suami, anak saya sekeluarga. Sebelum saya meninggal, izinkan saya untuk pergi berziarah ke makam baginda Rasulullah SAW. Ya Allah, izinkan saya sebelum saya meninggal berangkat, mampukan saya untuk saya pergi bertawaf di depan Baitullah. Kitu wae doa nama Bu. Ya, kitu wae selipkeun antara sholawat sebelum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baru tutup doa eta. Siap teu? Kinten-kinten upami tos di pasihan ieu wartos bade ngadoa. Santos salat ngadoa hoyong umroh bade. Nyungkeun dimampukeun ku Allah. Allah maha kaya, maha berkuasa atas segala sesuatu. Cek Allah berangkat, makan berangkat. Pernah ayah tukang bubur naik haji? Pernah ente? Pernah ngadangun ente? Pernah kita melihat di TV ada tukang pemulung botol aqua berangkat umroh? Pernah ayah tukang naon deui? Tukang bajigur pernah? Pokoknya masa segala rupa aktivitas profesi berangkat umroh atau haji. Leres. Nya terpercantan kupingkeun. Masih terpercantan kupingkeun. Sungguh mulia pedagang kaki lima yang menanggung hidup istri dan anak-anaknya, berpenghasilan tak seberapa, tapi mengapa bisa naik memenuhi panggilan ilahi. Leres teh laguna saya tak? Laguna saha? Ibu-ibu pasti hafal. Laguna Qosidah Nasidaria itu teh. Ih, nyata hafal. Nya, sungguh mulia pedagang kaki lima bisa naik haji, ibu. Nya, kusabab naon? Ikhtiarna, usahana, jujur, sareng tawakal, berdoa ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan orang dia tahun payun aya anu berangkat haji sareng umroh. Amin ya rabbal alamin. Atosnya capek dah dilatih make ieu di mangunang deui. Ya, aya anak yatim tadi dia. Mana? Sabaraha urang? Pak, aya sabaraha urang? Lan? Sabaraha urang?
Di dia. Mana? Kapayun. Anu masih SD, ada yang jodoh SMA. Lain ini lain. Oh. Mana kapayun mana? Mana kadir. Kadir. Lain aki-aki lain, budak yatim, karena lagi budak atuh. Kadir sok kadir kapayun kadir. Orang tutupnya. Hiji sabardi. Aya teh. Sok kadir aja. Nah, ceurik budak teh. Oh ya masih alit namanya. Sallallahu alaihi. Sok selawatan. Semua orang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Salam alaika ya Nabi, salam alaika, salawatullah alaika. Sekali sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu beri naon? Oh, dipoto. Aduh, surat anak yatim. Kaget. Punten-puntennya. Sok atuh. Jempol. Oke. Hidup Pak RT. Kaget teman. Aduh. Atasnya, cekapnya, ayo orang tutup. Abdi nyukan doana. Mau surat Al-Fatihah sekali. Mudah-mudahan pembangunan Masjid Nurul Iman sing enggal rengsek beres. Amin. Sadayana anu kempeli dieu sing dipesan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, diberkahkeun rezekina sareng keluargana sejantan keluarga nu sakinah mawaddah warahmah, jauh tina sagala rupa fitnah sareng musibah, sareng urang sadayana kangken ku umat Nabi Muhammad sing tiasa kaing sapaat kelak di yaumil akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salintan di parapatan, hapunten abi hapunten, bilih ayah kalapatan. Dirian nadrung cendrawasi. Sekian dan terima kasih. Hapunten kasadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan tukang sound ya. Atur nuhun.